Urang. Bebenangan duit lah. Huh. Capek usaha teh neangan duit teh. Berbekal si Utun inggi lah lahiran. Majikan si gede beuteung. Ini lahiran. Dua si Utun inggi, aduh. Can bakal can boga bakal saperak-perak acan ya, can bakal duit sapeser pengen-pengen acan. Dagang sepi bae kieu. Kemana ya nyangan modal keker bakal lahiran. Yang minum deh lah. Paus. Mah. Mama. Kunaon, Pak? Tadi mah mau cai mah. Tos uing ngiderna. Apa haus dah yang minum dah. Aduh, Pak. Aduh, Naon? Mules, aduh. Mules. Heeh, aduh. Mules, mules kunaon? Aduh. Buruh. Yang modal. Aduh. Ayo teh. Tak modal mah gimana? Ih, lain. Kunaon? Ini yang modalnya sigana merek lahiran, aduh. Rek juru. Oh, aduh, parana cangkeng. Panas cangkeng. Heeh, aduh. Aduh. Bapak. Kemana? Aduh. Ah. Aduh. Goler, goler, goler. Aduh. Apa karak balik capek. Aduh. Ayo, ayo, Aduh, mules, Pak, aduh. Tuh kemana tuh? Kumaha tuh? Yang Kumaha? itu, yang non ma berang. Ma berang. Oh. Kan ini berang. Oh, ngaranna ma berang. Oh, gerung, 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 gerung. Buruh. Mana yang ma berang nih, yang ma paraji. Sampainya sumpah kan atau apa teh ada itu nah. Panik amang. Teh buru-buru teh aja. Wah, pepedang kuat itu kuat ditungtun ku amang. Emang kadinya mah yang paraji nih ka mana emang? Ada ke warung. Itu emang buru-buru nanya. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Mak, itu pemajikan itu, pemajikan. Naon pamajikan? Itu kan itu ayo. Ayo tuh gede nyokot di tas lah. Buru Mak, pemajikan itu buru. Harga ieu, Ayo, ayo, ayo. harga borosot, Mak. Mantap, Mak, yuk. Tenang, tenang, tenang. Ayo bro. Bangunan. Aduh, duh, duh, duh. Kok awaknya bulat amat sih malah itu kan udah badosan ah semua. Aduh, duh, duh, mang, mang. Ah, si hararian jeung mang, mang, pokoknya teh. Ah, Panik, Mak. Enak. Panik. terus ayo bro. Pamajikan anak buah. Oh, aduh lila banget si bapak teh. Aduh, kamana meunangna? Bapak ini mau paraji deket ge aduh. Siapa majikan tuh mah tuh, buru geus. Lila banget. Aduh. Oh, nya urang mah nih. Aduh, mah, buru mah, Aduh, atuh, mah. Kak. Ieu mah Pak naon urang mah teu wani ai sorangan mah kudu jeung bidan. Oh, kudu make bidan. Kira aku pan kudu mah sorangan gimana teu bisa kitu, Mak. Punya kalau duit wing, Mak. Akhirnya besing paur, Pak. Sieun sorangan mah kudu aya bidan besing si ibuna kurang cairan naon. Bisa bere cairan diipus meureun. Heeh. Duh. Aya wae lah. Yang bidan ongkoh tuh. Kumaha mak mah diurus kene di mak bieu kena nya di kena uing arek niang ieu nya mak nya ek niang bidan. Make bidan sagala endah udah lah. Kamana nih bidan? Mana sepeda kempes coba ya tadi. Pakai wuh kieu jeung teh. Lah, Eta rek ka mana? Eh, rek ka mana eta? Yang itu nih yang bidan. Yang bidan. Oh, ayo nya. Oh, teu nyaho atuh. Tadi mah aya. Oh, kali ini yang bidan ya. Oh, ayo. Assalamualaikum. Bu, ibu, ibu ke mana ta? Arek itu nyuntik itu batur aya nu panggilan dan nyuntik. Itu lah bodoh, pamajikan urang bodoh lah itu arek teh arek ngaborojol Bu itu. Pak batur itu rek disuntik kumaha nya? Pamajikan urang Bu, pamajikan urang itu bisi tadi ku bidan Bu Maparaji, tadi Bu Maparaji kita ieu kita mangan yang bidan cenah kudu bidan we Bu Maparaji bisa ngaborosot manten Bu itu piraku milan ieu sakedeung Bu buru ibu aduh. Oh, nya geus atuh hayu. Nyepot infusana heula. Batu buru Pak Bu. Bu eta naon teh salah Bu infusan. Infusan, Pak. Asa ieu infusan kos itu Bu. Kajian kan iya Bu arek nyuntik batur bisingan kelila jadina ieu tuh kudu ganta-ganta be puas. Terus mau ibu mah ya urang mah penting pamajikan urang urang borosot manten lah. Ieu ente urang leumpang da. Emang teu mau motor gitu. Pada kempes Bu, urang padahal kempes. Bareng lah itu aja urang tah. Pak motor. Bu, ieu tuh. Iya, Bapak mau motor mah ya. Kajian urang. Buru ya Bu, buru-buru Bu, masa gedung doang Bu. Eta infusan infusan ieu tuh Bu, infusan anu Bu. Bu. Urang teh Bu. Infusan di kos ieu Bu. Kan abe iya supaya infus kudu bolak-balik. Bu, iya ibu bidan. Ibu di mana wae bisa banget ngejik deui teu karuan. Iya tadi arek tadi mah nyuntik. Ayo buru Pak, bantuan Pak. Pak, bantuan. Bantuan. Ayo buru, bantuan, bantuan ngahujeun. Bantuan ngahujeun. Ayo buru Pak. Ayo buru. Ngahujeun Pak, lain hitut, bantuan ngahujeun. Oh, ngahujeun. Iya si ibu na. Ngahujeun bantuan. Ayo buru Bu. Ayo buru Bu. Dikit lagi Bu. Ayo, ayo. Kita infus dulu. Ayo. Alhamdulillah. Irungna meni pesek begitu meni dekok Pak tuh sudah bau Pak. Si mama mani bisa wae coba nyirim. Aduh, laki euy, aduh. Aduh, Mak, mulus kene, Mak. Mani dekok. Pesek. Pak, aduh, mulus kene, Pak. Aduh. Oh, aya kene. Ya ya Tuhan. Iya, ibu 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 ibu. Ayo, ayo, Dek. Pak. Ah, alhamdulillah, dua anak kembar. Mana Pak? Masih Oh, mana Pak? Kan meni pesek itu juga bapak. Oh, bukan anaknya dua-duanya mani pesek kami. Ajeng teh pesek alhamdulillah Bu. Itu siga mana pisan. Banget itu bapakna. Ya Bu. Ini mani bisa wae, Bu. Oh, boga anak dua kembar. Oh, kecap-kecap wae. Nyaran lagi jelema tuh orok. Mendingan wak borojo geus beunta nya ieu mah nya. Ya, Ayo tuh mak, Kak, ini, mak. Oh, bohola anak bapak. Oh, lu anu ganteng, anu pesek, anu dekok cenah cek mak para gigi. Ayo Neng, udah lah Neng. Aduh. Yang geus atuh Neng, ayeuna mah geus peren geus naon mah dek balik heula ke isukan ka di nek mandian nya. Nuhun atuh nya, Mak. Nya. Heeh. Iya tuh nya, biji arek uih soalna aya pasien da. Nya atuh nuhun nya, Ibu. Heeh, selamat nya terus lengser pas lahiran. Oh, mak geus rengse, geus ieu. Geus mah dek balik. Ieu moal ngarin bola. Moal bade uih soalna kan aya pasien tadi. Oh, nuhun atuh Bu nya. Nya, Bu, tunggu, Pak. Nya. Tos rengse. Mak. Mak Paraji teh mani herang, mani mencrang ieu, mani mincil ieu mak. Mamang umur sabaraha mak mani geulis-geulis teh jadi Mak Paraji ngora keneh jadi Mak Paraji. Mamang geus kolot kan emak mah awet ngora. Cilok. Heeh. Palingan itu mah ngini mani geulis keneh wae mama awet-awet ngora meureun. Ya heula kan mama perawatan wae. Eh, deh heueuh. Nya geus atuh. Pamajikan uing mah itu mah geus naon kuat mah budak ya kitu eta. Mama ngora wae ieu Mak Paraji ge. Heula kan perawatan tah kan ge awewena perawatan. Heuh nya mah nuhun nya. Nya. Manek balik tuh besing hujan.